Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Perantos maklum perkawis niat dilaksanakeunana nyaeta dina jero hate. Naon margina panda hadus wajib niat sakaligus ieu niat teh jadi fardu na hadus. Margi ku ayana niat bakal tiasa ngabentengkeun bakal bisa ngabedakeun antara adus anu bangsa adat sareng adus anu kaasup kana hukum syara. Tah perbentananna teh nyaeta ku ayana di iya. Urang ibad biasa ieu teu kaasupkeun kana adus anu kalebetkeun hukum syara. Atanapi ibu teh nyaeta ngojay renang ibunya ngojay tayu kanggo pemisahna antara ngojay antara mandi biasa sareng mandi anu kaasupkeun kana adus nyaeta ku ayeuna di dina atap dina adus teh nyaeta kedah niat. Tahu adus nama wajiban karena almanduban. Bade adus anu hukumna wajib atanapi adus anu hukumna sunnah. Anger ieu teh parduna adus anu nomor kahiji nyaeta kedah. Aduh para ibu sadayana urang diingatkeun tina perkawis tata cara niat adus. Bahkan urang sadayana kedah langkung kuninga ibunya. Margi perbentenan antara wudu sareng adus teh nyaeta mung dina tartib. Ari wudu mah wajib tartib. Ari dina adus mah teu aya tartib dina ngumbah badan teh. Tah kumargi teu aya tartib maka perkawis niat adus dina jero hate sok sanaos disaratkeun kedah dina nalika ngumbah sajud dina badan. Tah ieu teh sajud dina badan teh bade juz anu mana bae. Contoh sapertosgeun ibu teh gaduh adusaneun adus junub. Teras janari ibu teh nyaeta ka jambat kanggo ngalaksanakeun adus. Berarti nu panghulana ka jamban teh urang teh kahampangan heula bari ngalamun keur kahampangan teh si akan cenah tarik teuing jadi weh lecet. Nah kan weh teu diucapkeun bagi ibunya ieu mah ngalamun ibu keur kiih ibu nuju kahampangan. Nah berarti sabada kahampangan teh kewajiban kedah ombeh kedah istinja bebersih tina eta kahampangan. Tah ibu dina nalika nyaeta ombeh tegesna bebersih tina eta kahampangan. Teras ibu teh nganiatan adusnya, nganiatan adus senja abdi adus tina junub. Mangga ucapkeun salehna. Senja abdi adus tina junub. Atanapi senja abdi adus ngilangkeun junub, ngilangkeun hadas junub. Lah bilih rariweuh mah
sejak abdi adus ngilangkeun junub atanapi karena junub. Eta kalau niat di mecer hati. Tah ibu teh dinalikana istinja, dinalikana weh sabada kahampangan, sabada kaabotan, urang keur omeh teh nganiatan adus sabaya ibu sadayana. Atanapi ibu teh dinalika ngumbah panangan. Teras nalika ngumbah panangan, tangan niatan ku hati nganiatan adus. Mana itu lagi? Margi dina adus mah henteu aya tartib. Atanapi ibu teh nganiatan adus teh dina nalika ngumbah mastaka. Begitu ngumbah mastaka cai ngucur kana mastaka, teras nganiatan adus dina junub, nganiatan adus dina haid, nganiatan adus dina nifas. Taeta teh tiasa bae. Janten bade dina juz badan anu luhur, juz badan anu tengah, juz badan anu aya di handap. Sapertoskeun urang ngumbah sampean. Ibu teh ngumbah sampean bari nibakeun niat adus dina nalika ngumbah sampean. Kada ibu hilap teh niat teh pardu pisan. Dihukuman pan pardu. Bahkan para ibu sadayana tolong kedah didugikeun kapala putra putri urang sadayana tina perkawis niat. Margi bisi teamah pala putra putri urang sadayana teacan kajangkau ilmu anu secara sempurna. Bilih teamah manehna teh tas saat haid teh tuluy adus bari jeung teu nganiatan. Wartoskeun niatna sejak abdi adus tina nifas, sejak abdi adus tina haid. Eta ibunya kanggo ngartakeun niat dina jero jero hate. Karena Allah Ta'ala atanapi sapsanaos teu nganggo lillahi ta'ala oge sabae. Dan tentu para ibu sadayana urang disimpulkan baik perkawis niat adus mah bade dina nalika ngumbah juz badan anu mana baik bade luhur bade tengah-tengah sapertoskeun urang ngawasu dampal panangan, ngawasu panangan atanapi juz badan anu handap nalika urang teh ngumbah sampean. Bahkan para ibu sadayana ku panganten mae geus sok diberjalankeun dilakukeun lantaran era buuk basuh dina maleman kahiji. Era kumitoha jeung kudu-dulurna. Manehna teh adusna teh nyaeta janari ngumbah sirahna heula. Nah, bari nganiatan adus tuluy dianu geus kitu sare deui nya api-apina teh teh sakumaha ku ibu karasa nya nah ieu jadi diadusan heula sirah diadusan heula naon mas takak jeung rambut-rambutna berarti kakara sapo sapoto. Tah engke tas subuh rek menjelang sholat subuh ibunya kari tina buhun kahanap. Tah ngarah teka tingali buhun teh naon basuh. Jadi tina buhun kahanap kari nuluyke. Ngan kahada ibu sadayana dimana-mana urang parantos ngadusan sirah dipayunkeun. Ayeuna teh teu kenging digawe deui. Sabab lamun digawe deui mah berarti jadi junub sakabeh badan. Hanas ayeuna geus dikumbah sirah bahkan geus garing. Tapi nu jadi salaki teh muheuras deui ngaranna ge malem kahiji kadua. Nya diancolongkeun deui bae kagok. Nah, wayahna eta mah arus teh kedah sapuratina deui
sapuratina deui. Lajengna deui kedah nganiatan adus anyar-anyaran deui. Margi parantos kaselangku junub deui. Ayeuna kenging sote ngadusan teh heula di mana henteu junub deui. Berarti geus di mana menjelang rek salat subuh teh kari ngumbah beuheung kahan-kahanna. Namun para ibu sadayana, kanggo istri itu ieunnya kedah diperhatosin. Margi parduna adus anu nomor kadua teh dari mamung dua ibunya janten ngarangkak antara niat sareng ngawalatraan badan kucai. Janten parduna adus nomor kadua teh ta'mimul badani bil ma'i ngawalatraan badan kucai. Tayu si cai teh kedah dugi kana kulit ibunya tadi. Yang kena diperhatoskeun khusus kanggo para istri, kantenan deui istri anu genut, ibu patuanganna anu genut. Pilih tiamah ibu sadayana ari dina waktos nagogma si patuangan teh beberemilang. Berlempeng-lempeng. Ulantaran naon patuanganna genut. Tanya teh kada si cai bisi temah teu lebet kana gagelempengan eta badan teh patuangan. Panari anu genut mah paeutan ibu lamun cingogo teh lah ibu geterang nyalira paeutan nya. Tanya. Hatanapi ibu perhatoskeun deui perkawis pinareut. Perkawis neneng. Margi pinareut antara gadis sareng nini peot tos benten. Margi pinareutna anu katenan seueur putra mah ibunya kayu teh geus ngaplek ka hanap. Parantos ngaplek ka hanap. Tayu dina nalika nyurulungkeun si cai ngucur si cainya ieu teh kedah diangkat. Kedah diangkat. Dan margi panitu diangkat mah bakal kahalangan kususu rayud anu ngaplek. Tayu kedah diperhatuskeun ibu sadayana ari kasabunanna nama kasabunan ibu teh. Tapi dina nalika ngawalatraan badan kucai si cai teh kahalangan ku ngaplekna naon pinareut. Ieu kedah diperhatuskeun ibu sanes nilucon. Laresnya benten upami teh mah pinareup gadis tangtos eta mah sapertoskeun cangkerna turut mu panten ibunya turut naon eta mah tos teu sabios-bios benten sarang pinareup anu rayut sajabaning rayut teh ngaplek ka handap aimat dina nalika ngumbah pinareut teh kedah diangkat supados cai lebet itu mata kahalangan. Salajengna deui ibu sadayana dayeuna sami sareng dina bab wudu ibunya dayeu dina pada anggota anu wajib dikumbah wajib si cai sing dugi kana kulit. Nah dina nalika adus ya ieu sami sareng dina nalika wudu ibu perkawis dampal sampean teh kedah ditingali ibu. Bilih teh mah aya remeh atanapi naon bae anu napa ieu ge kedah diperhatoskeun. Ulah ayeuna si dampal sampean henteu ditingali ibu. Antenan deui istri mah ahli dapur, istri ahli masak. Antangtosna bilih teh mah aya hiji perkara anu nempel anu napal dina dampasan sampean ieu teh kedah ditingali supados urang teh leres-leres kaluar tina pangkat kajunuban supados urang teh kaluar tina gaduh hadas agung. Bagi kadituna bade ngalaksanakeun ibadah salat
Ganta wisna syaratna sholat teh kada suci si badan tina hadas letik jeung hadas aging. Hadas aging teh perkara nu ngawajibkeun kana kana hadus. Salajengna di ibu sarayana kumargi kaum istri mah gagajih cepil teh malongo. Tah ieu ge da ngemutan bae budak sering diuningakeun teh. Gagajih cepil istri mah nyaeta molong molong. Sanes yang cepil ibu ieu mah gagajih cepil. Paragi ngagantungkeun anti. Paragi ngagantungkeun anti. Pan ibu molong gagajih cepil teh moho. Tah eta si liang anting ibunya maksudna liang cepil anu molongo paragi ngagantungkeun anting eta si cai kedah usahakeun kedah lebet numawi upami ibu nganggo anting nya nganggo anting dina nalika ngumbah eta si cepil gagaji teh ibu kedah di robih-robih si antingna da moal nyeri pinten ibunya moalnya moal tai teh cekap wae ibu kanggo panyangka diri urangnya hate urang nyangka bahwa tai teh parantos lebet taneme ge sor ibu aya sapalihna nyebatkeun cenah rarese moal moal sesah moal margi aya palenggeranana si urang teh pinten ibu nuju nyurulungkeun cai moal nuju ngumbah naon cepil tah eta teh kedah dirobih-robih si anting ku dirobih-robih anting si cai teh tangkos bakal lebet kana liang cepil liang cepil anu ngolongo sanes liang cepil pargi ngaruh ibu-ibu ya gagaji cepil anu molong molong tah si cai di mana dirobah-robah antingna bakal lebet kana liang cepil liang paragi ngagantungkeun anting tai teh tangtos ibu sadayana jarang katerangkeun ibu yeuh dina pangaosanna jarang katerangkeun numawi bilih tiamah ibu sadayana ngaraoskeun sesah cobi we lah urang engke uih di bumi sok sanaos sanis ayeuna junub urang teh ibak dia biasa latihan ibu engke nalika ibak dina nalika ngumbah cepil usahakeun si cai sing lebet kana liang paragi ngagantungkeun anting hayu di robah-robah atuh pami tiamah ibu tos teu aya antingan sor ibu teh tos rayaan antingan tayo sok bae usahakeun sakira-kira ibu cek panjangka urang teh si cai bakal naon lebet jeung sok sanaos teu aya antingan oge kedah diusahakeun sing lebet cekap ku panjangka urang anu kia bahwa si cai teh parantos lebet ah kedah diuntungan ibu teu kedah da bakal sesah pokona mah cek panjangka urang bahwa si cai teh bakal yakin lebet kana liang gagaji cepil paragi ngagantungkeun anting upami cepilna teu aya antingan tak ibu ibunya janten ku panjangka urang anu kia bahwa si cai parantos lebet cekap sakitu ge ibu sarena ku panjangka urang salajengna di ibu sadayana ieu priyogi diperhatoskeun perkawis anting teh orok mah bentukna anting teh sepotoskeun jarum pentul tah nu kitu pageni ulah pargi orok we ibunya nu diganyel teh geuni ku panglai ku siki teki akan api ku koneng ilungna koneng nu teulas koneng ilungna teh ngaranna ge koneng geus kolot disebut teh koneng indung indungna tah atanapi ibu sadayana istri anu parantos yuswa 50 tahun antingna teh sapertoskeun anting orok deui kembalina teh
Da geus umur 50 tahun kamu 60. Nah, bahkan ibu sadayana antingna teh sapertoskeun paku payung. Paku payung. Tah ieu teh kadah diperhatoskeun ibu ieu. Udina ibunya, ya, ayeuna kieu. Upami antingna anu sapertoskeun paku payung. Berarti ibu dipengkerna teh nganggo ganjel. Sapertoskeun orok dipun ibu nganggo ganjel tadi teh nganggo panglainya. Hatanapi siki naon teh? Teki. Lah ibu mata aya geus hese ngal siki teki teh ah eta we pesen ka tukang karet ban. Nah nyata diganjel ku kan ku karet. Tah ieu teh tangtos ibu sadayana antara payungna jeung ganjelna teh rapet. Di mana rapat engke si cai teh moal tiasa lebet. Mari kahalangan ku rapetna anting papayung anting sareng ganjolna. Tah ieu teh ibu sadayana sing rada logor. Sing rada logor. Bade rapat oge mangga tapi dina nalikana ados ibu kedah diangangkeun. Kedah diangangkeun. Bagi upami rapat mah tangtos si cai teh moal dugi kana kulit kahalangan ku payungna anting. Atanapi kahalangan ku ganjelna eta anting. Bagi kedah diperhatoskeun ibu eta teh. Supados urang sadayana kaluar tina pangkat junub ku ayana adus anu dugi kana pangkat sah. Tah itu di alam barzah teh ibu peradusan teh bakal diperiksa. Adus urang teh di jero kubur bakal diperiksa. Teu tiasa lalawara ibu sadayana. Tapi ieu kedah urang teh saleras-larasna. Di mana urang gaduh kewajiban ngalaksanakeun adus sing dugi kana pangkat sah adus urang wudu urang. Wargi di alam barzah di jero kubur bakal diperiksa. Salat urang bakal diperiksa. Berarti diperiksa salat ngarembet jeung diperiksana syarat-syaratna salat. Tayu adus teh kalebetkeun kana sapalina syarat sahna salat. Wudu kaasup kana sapalina syarat-syaratna salat. Sareun salat urang di jero kubur teh bakal diperiksa. Anu ngandalkeun kahusuhan mah paeutan ibu da urang geus tebih larasna. Lamun dipresen teh mah kahusuhan urang nalika salat duka 10% oge. Walau-walam 2% oge husukna urang sabuat urang ngalaksanakeun sholat. Margi ngan ukur urang mah inget na hate teh ngahadirkeun sabuat niat dina nalika takbiratul ihram. Dina nalika takbiratul ihram ngahadirkeun niat sholat. Sejak abdi sholat fardu zuhur. Sejak abdi sholat fardu asar. Nah khusuna urang mah sabuat ngahadirkeun niat dina nalika takbiratul ihram. Geus beres ngahadirkeun niat alias beres takbiratul ihram mah si hate teh amprung-amprungan. Kaditu kadieu hate teh leuleumpangan. Lain hate nu leumpang ibuna karakter hate nu kaditu kadieu. Kadieu ka kaler, ka kidul, ka kulon, ka wetan, ka sawah, ka kota, ka kondangan, ka mana-mana ibu sareuna amprung-amprungan hate nalika salat. Taurang teh teu tiasa pangeun ibu nya. Tapi sanes teu tiasa ge tetep urang teh kedah diuihkeun di kana kawusuhan. Pami urang nuju malaweung balikeun deui hate sina husu. Malaweun deui balikeun deui. Teu inget deui ka Allah Taala balikeun deui si hate sing inget ka Gusti Allah dina nalikana salat. Tah ieu lamun diitung persen mah duka ibu salat urang teh.
pemikiran kalbu jeung akal urang dina masalah kahusuan hate dina nalikana ngalaksanakeun salat. Tapi yakin salat urang teh bakal diperiksa. Bahkan dina ilmu aqaid mah diterangkeun geuning ibu. Dina nalika urang sadayana nyukang siratal mustaqim. Nuntas siratal mustaqim. Tayun bakal diperiksa tetina aqaidil iman. Urusan akidah. Urang teh bakal dipertanyakeun. Urusan naon akidah. Maka sing paguh urang nekadkeun ayana Allah. Nekadkeun wahdaniyat tunggalna Gusti Allah. Nekadkeun kudratna Allah, kawasana Allah. Iradat ngersakeunana Gusti Allah. Eta sing karyat ibunya. Nekadkeun mukhalafahna Allah lil hawadisi, pesamina Gusti Allah sareng makhluk anu anyar sareng hawadis teu aya persamaanana. Tangge teh ibu sadayana dina cukang siratal mustaqim nu kararitu teh bakal dipertaroskeun ka urang sadayana. Matak dina wengi pangaosan gemas selawat singguring ibunya tausiah setengah jam ngeningakin bahwa sakabeh jelema teh ngabogaan satu tujuan satu pamaksana. Buktina urang teh hoyong ka surga na Gusti Allah. Ngan ieu teh busadayana hayang ka surga teh kudu ngalaman sababaraha perkara. Nu paling pasti ibu nomor kahiji jalma tujuan hayang ka surga kudu papangih heula sareng malaikat Izrail. Yakin teh ibu sadayana? Urang teh bakal papanakeula sareng malaikat Izrail. Malaikat Izrail anu nyabut ruh urang tina jasad urang. Anu misahkeun ruh urang tina jasad urang. Hayang ka surga teh wayahna kudu dicabut eula ruh ku malaikat Izrail. Nah, di mana urang jongho ilmu pernah sareng malaikat Izrail mulai pikiran jeung hate panik ibu ye. Mulai naon panik. Jelema didinya bakal ngarasakeun hanjakal. Didinya bakal ngarasakeun hanjakal. Hanjakal teu lobaan mah. Hanjakal teu sedekah heula. Hanjakal ka hanjakal tuluy ka hanjakal. Kankenan deui ibu dina nalika sakaratil maut dipintonkeun gambaran surga jeung neraka. Eta jami bakal memikirkeun bahwa hanjakal dosa can ditobatan. Surga geus katingali, neraka ge parantos ditingali ke dina waktu sakaratil maut. Tayu tangtos urang hoyong ka surga na Allah. Anna wadahan nikmat nupahara agungna. Eta surga urang sadayana kadah ngalaman heula papenak sareng malaikat Izrail. Maksadna urang teh kadah ngalaman heula maot. Masyaallah. Yakin ibunya urang bakal maot sanajan perasaan mah satebih keneh. Mau terasa perasaan jauh kene ciri na urang haus kene karena dunia masih kene haus berarti boga perasaan malaikat Izrail teh nyase kene nyampur ka urang angan kene datang na ka urang jauh kene malaikat Izrail silaturahmi ka urang pikeun naon nyabut ruh tina jasad
urat. Sababa roh dipisahkan ku malaikat Jibril mimiti pakaian-pakaian jasad di laanan ibunya dila anak sehingga tekenging ayah hiji pakaian anu napot kanggo pelaksanaan di adusan eta jasa tos sapuratina ibunya teras digarotong kamana pakuburan diasupkeun kana liang lahat sababa ibu diasupkeun kana liang lahat mulai datang fitnah-fitnah barzah mulai datang fitnah-fitnah kubur ibu dirinya dina kitab Johar Tauhid diterangkeun ibu diantawisna fitnah kubur teh gencetan kubur jadi mayit jasad teh bakal digencet kunaon pakul burat eta kaasup kana fitnah kubur tah ibu sadayana jalmi digencet ku pakuburan teh berupa-rupa keur ka jalmi anu kenging karunia ti Allah kabagjaan ti Gusti Allah maka eta jalmi digentetna sapertikeun orok direngkolan kudu jadi indungna ngaranaheun teh ibu orok direngkolan ku nu janten ibuna ngaranaheun berarti moal nyeri sanajan digentet ku paku durat ieu kanggo jalmi nu kenging rahmat karunia kanikmatan ti Gusti Allah di alam barzah memang sadayana bakal kenging gencetan kubur tapi kanggo jalmi anu iman jalmi anu aya dina ridhona Allah aya dina rahmatna Allah dirsa ibaratkeun orok anu dikeukeupan ku indungna tapi kurka jaman kena keadilan ti Allah ibu pasiksa awakna hancur jasad nah ibunya Masya Allah nandangan kanyeri gencetan kubur tayite jalmi hayong ka surga te kudu ayah lapitah kubur iwati jalmi-jalmi anu distimewakeun ku Gusti Allah termasuk soalul malakae urang teh bakal bermuajahat bakal adu harupa sareng malakae malaikat munkar sareng nakir pajohok ibu urang sareng malaikat munkar nakir anu tibabahula tileuleutik urang keur waktu sekolah agama sekolah dunia ku guru-guru urang sadayana di madrasah-madrasah urang juaralik jadi ibu juga pungkur sok diterangkan bahwa malaikat anu wajib dikanyahokeun ngaranna nyaeta aya sapuluh malaikat Jibril malaikat Mikail malaikat Israfil malaikat Ijroil taetan kung malaikat Ijroil bakal datang ka urang teras malaikat naon deui munkar malaikat nakir taetan bakal barajohok ibu teh sareng malaikat munkar nakir teh bakal jauh pokokna mah ibu maot sore beuting dikubur papangih geus kitu laras ibu sadayana ngan hayang ngalapaka ibunya laras itu ieu mah ibu batur ibu batur pokokna mah Ki Jaid maot sore dikubur jonghok weh petingna teh jeung saha malaikat munkar nakir bakal paharu-paru papancrong-pancrong antara urang jeung dua malaikat munkar nakir nu bakal nanya ka urang sadayana urusan akidah ditanyakeun ku malaikat munkar nakir
Saparantosna Ibu Malaikat Munkar Nakir mulai perhisaban-hisaban urusan sholat diperiksa. Berarti pasaratan sholat ge diperiksa, ados kurang ge diperiksa, wudhu kurang ge diperiksa, omeh oge bakal diperiksa. Mata omeh sing dugi kana pangkat sah, omeh teh sing dugi kana pangkat suci. Caina kudu ku cai anu suci tur nyucikeun. Ade kepanayana mah ibu seueur cai anu karagragang ku urut wudu, kakecelakan ku urut adus. Atu dinalika urang kaabotan geuning ibunya. Paekeun eta teh dina kloset teh ibu yeuh. Si kotoran urang teh dibanyur ku sisieu teh geuning ngecicing bae. Tudaikeun ngelok ka jero. Berarti di seblok mantul kana sisieu. Berarti sisieu teh jadi najis. Diancolkeun kana cai mah aya dina ember. Ah, si cai nu aya dina ember teh najis ibu, kade sing apa? Sing paham ibu. Ngan nu jadi masalah eta si cai sesakna sanajan ditambahan deui. Cai nu parantos aya dina ember teh teu kana disan ibunya mah. Sanajan ditambahan deui ku cai nu tina kran anu bocor sanajan lebar ibu anger najis. Kada ibu kah deui anger naon najis. Margi cai saeutik cai anu kurang tina dua kula. Kakatretan ku najis sanajan ditambahan deui tapi teu nyampe kana ukuran dua kula eta si wadah anger dihukumanna najis. Ulah hukuman suci kah deui ibu salehna. Tah eta cai nu dina ember teh teu meunang dipake omeh. Maksudna omeh ku eta cai teh anger teu jadi nyucikeun. Bahkan bujur jadi najis. Si cai nu tina ember anu eta teh dipake wudu kalaka ceuri najis lain nyucikeun hadas geus kitu. Dan meuli sing wararo ibu sing arapi. Nu mawi usahakeun urang bak di bumi teh kedah gaduh bak anu bakna nampung ukuran cai dua kula. Bahkan sing standby ibu si cai dua kula teh dina bak 24 jam usahakeun. Darasna supados karaksa tina najis cacat modal tuluy taina asup kana bak ah nyase we da caina ge aya dua kula. Beurit ibu sadayana pada beurit sokna ka ibunya modal manehna ge taina ragrag kana bak ah nyase we da caina ge aya dua kula. Mata usahakeun 24 jam teh ibu si cai nu aya dina bak teh sing teras aya dua kula. Ke bila mana kakobok ku budak panlengun budak mah ibu lamun kii manehana teh tara omeh ngarana ge budak ning umur 1 taun 2 taun 3 taun ning ibunya budak leumpangan kii tuluy manehana geus kii teh nyalanaan sorangan barijeng karampa ieu teh mimin mana teh ibunya manuk mana teh barijeng ba seuh kuci kii si leungeun budak teh. Panai budak kumaha kokocok lantaran can nyampe ilmu ngaranna ge budak. Akhirna bila mana kakobok ku leungeun budak anu najis ari caina aya dua kulah mah urang teh teu sawios wios. Bagi cai dua kulah karagragan ku najis asal henteu barobah, asal henteu barobah. Teu barobah rasana, teu barobah rupana, warnana, teu barobah naon ambeuna. Maka eta si cai dihukuman suci tur nyucikeun. Karagragan ku najis patokanana asal henteu
barobah, bari cayuna teh ukuran 2 kula. Tayu para ibu sadayana, di mana eta cai nyampe kirang cai teh kirang dugi karena ukuran 2 kula. Seperti keun aya dina ember gede ibunya, dina waktu urang omeh teh ngalat seret karena ember, ngalat seret karena cai nu aya dina ember. Atuh dina nalika urang nyeblok kotoran tilas kaabotan urang, diseblok mantul karena sisiuk, sisiukna dilelepkeun karena cai nu aya dina ember. Tah cai nu aya dina ember teh najis sanajan dipinuhan bari jeung lober caina, anger dihukumna najis. Tah ibu hayang ka akhirat, hayang ka surga na Allah teh ibu diparisa gitu teh. Di jero kubur dibariksa dina nalika nyukang siratal mustaqim, moga ibu bakal diparisa. Iye bab bodo bab adus teh bakal diparisa. Masya Allah, ya Rabbi, urang si yakin ibu ya. Nembawi wudu urang sing dugi kana pangkat sah abdas urang, atunya kiri sing dugi kana pangkat sah ayana abus ur abus urang. Dan tan sadayana badan yuteh kedah kawalatraan kucai, bahkan si cai sing dugi kana kulit, soksana jan kulit sirah anu gomplok naunana rambutna, rambutna gomplok, tetap si cai teh sing dugi kana kulit sirah. Panaya benten asal dina wudu ibunya dina minggon kamari, godeg sarung janggot anu kanol anu gomplok, sehingga kulit noge geus teu katingali kahalangan ku godeg sareng naon janggot. Dina wudu masih cai teh teu kudu dugi kana kulit, ari naon mah kahalangan ku kanalna janggot sareng godeg, si cai teu kudu dugi kana kulit. Nah, tapi dina adus mah ibu wajib dina adus mah kulit muka halangan kegodek anu kanel dina adus si cai sing dugi kana kulit, kulit anu kahalangan ku janggot anu kanel dina adus si cai sing dugi kana kulitna. Atunya kitu deui rambut sirah, rambutna kanel gomplok dinalika adus si cai sing dugi kana kulit sirah. Tah teh sadayana badan tekenging aya anu kalangkung saalit-alit acan, bahkan di mana-mana teh mah kalangkung satotol ibu, ngaranna ge satotol sagede hulu sireun cikasarna ibu, saageung hulu sireun. Panghulu sireun teh leutik ibu benten sareng hulu ucingnya, komo sareng hulu jelema mah ieu mah hulu sireun. Altabi ibu sadayana tusah wudu lamun ayakna dina anggota wudu, atau tusah adus lamun teamah dina dina badan. Ayah sak totol kulit anu teka kontal kunaun cai teka walaturaan ku cai. Mawi tadi oge diuningakeun gagajih cempil anu melongo, wajib si cai sing dugi antingna ibunya anu ngahalangan kedah di robih-robih, di utak-utak di robih-robih. Engke cik panyangka urang, cukup ku panyangka urang bahwa si cai teh parantos tembus kana kulit, eta parantos dugi kana pangkat sah ngawalatraan badan kucai. Atuh bilita mah kantenan deibu yu caroge urang osok teamah didamah dina jiwaktos pada melanana teh sepertos kenecet, tayu teh busadayana sa total cet sok ayam caret gening ibu tina kuasnya, tina kok kuas panita arali caragung bunyur deh
saragun hulu sir sire tayute dina wudu dina adus ibu yu sing tiasa dilaan hula sing tiasa diudar hula upami damah urang teh ngecetnya nantaslah hari kaum istri mah tara pengen langki dina ayana oge iya kagali barana ngecete osaku pamagat tayo warkoskun ibu sadayana di sitiamah ayaanu ngecelah ngecret tina koas ibu pohara letikna sagade bunyur sagade hulusir sir di pario satacan adus te satacan abas te panangan katuhu ramu-ramuna ibu sing teliknya ramuna ilungna ilung ramu ditinggali hula tului geus beres dirinya kakara kana curug sabab bisi teh mah kecretan koas kecretan cet nu aya dina koas teh nyaetan napal dina curug curug kedah diperiksa pokona sadayana ramu diperiksa tos beres ramu tului ka dampal kana dampal panangan sareng tonggong panangan tidinya geus mariksa eta tuluy kana panangan tina ugel-ugelan dugikeun kana si siku kedah diparios ibu dibulak balik kumaha tamah upami teh mah kieu ibu urang teh gaduh sangkian bahwa si cete parantos naon teu aya dina badan urang ieu bade dina wudu atanapi bade dina hadus kari-kari keur salat ibu sabada salat terus urang teh ngadua pada ngadua panangan kieu ibunya kaluhurkeun mun panangan baru jeung urang teh keur ngadua teh mencrong we kana dampak ari peke aya cet masih kenena napo ari memeh hulu mah dikucilang teh teu kapangi tapi kapangi karena doa sabada beres sholat ayo tewayahna ibu kedah diuihan di sholatna berarti pananganmu nu ayat cetan diudar hula dilaan hula dibersihan hula dulu urang nganiatan ngumbah naon panangan nganiatan wudu ngumbah panangan pas beres etawa munggul ibu dah dikumbah nana teh palebah naunana anu cetna anu ngahalangana nana terus gitu lamun dina wudhu mah kedah ayat tartib berarti ngumbah na musab sirah terus ngumbah dua sampean siwala terang ngumbah sampean mah ibu margi dina wudhu mah ayat tartib atanapi ibu teh bantu ngecet sareng caroge urat dikucilang ibu sadayana tos weh yakin bahwa dina badan urang teh teu aya cet anuna napal kari-kari tuluy ibu wudu ibu salat geus salat tuluy ngadua geus ngadua tuluy ngaca ibu teh bade dipupur tanapi ibu teh bade dilipan berarti ibu teh ngaca ai keur ngaca geulinganan aya cet napal dina wajah dina rarai tawayahna ibu eta si cet laan hula tuluy kumah ibu eta wajah sapertos ngumbah wajah kulantaran dina wudu aya tertib tuluy ngumbah panangan ta eta mah sing timus sadayana ngumbah panangan sing dugi kana siku-sikuna kedah kakumbah teras musab naon sir sirah teras ngumbah naon sampean geus kitu salat eta balikan deui salat teh dibalikan deui nah dibalikan di salat pan wudu ge teu jadi pan wudu teu jadi sabab aya cet nu napal dina wajah takare ibu nu mawi lamun teh urang babantos ngecet nya satacan wudu lamun bade wudu satacan adus lamun urang bade adus kucilang heula
bisi ayang cet anu nempel dina sebagian badan urang dina sampean urang dikucilang dina dampalna dina ramu-ramuna sukenca anu katuhu teras dina pananga eta ge kedah dikucilang atuh sadacan wudu teh di ibu sadayana saenana mah tadi mah teu ngeunteung urang geus teu nyaca ibunya mun da boga rasa asa teu aya cet anu ngecret tina koas kana rarae cik perasaan panyangka urang teu satu acan wudu satu acan adus urang teh kedah ngeunteung heula margi engke di mana ngaca mah bakal kaparios aya sareng teu aya teu aya. Nah pamugi ibu sadayana pangosan lagi berkah manfaatna. Kabodohan urang sadayana anu atos-atos pamugi singkalebetkeun bodo manggur bodo anu dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Jalma di alam masar bakal loba sasadu tina ladang kabodohanna. Eta sasadu jalma di alam masar tina ladang kabodohanna aya anu dihampura ku Allah aya nu teu dihampura kabodohan ku Gusti. Pamugi ku wasilahna urang neukeuh ngeureuyeuh pangaosan kantenan deui ilmu nu patula patali sinareun kawajiban sadidinten kaalpaan kabodohan urang nu parantos tiasa aya dina pangampurana Allah Subhanahu wa taala. Sing kalebetkeun kana bodo makmur bodo anu dihampura ku Gusti Allah. Sareng diharepan urang sadayana tiasa ngadandana abas urang tina salah janten janten bener adus urang tina teu bener janten leres janten bener teh teu margi ngarugejegeun kana sahna naon salat. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.